Aduh, si Asep harese. Lain sakieu minjem harese. Untung panggih ya ku aing ditagih. Mun teu ditagih lapor aing duit sakieu. Ku aing mah dari injem deui sia goblok. Tah kitu halodonya aduh. Kamari hujan enak halodo. Dulu mah da ngopi euweuh kopina eh. Sugana isuk halodo ah. Ayo halodo. Oh duit goblok ah. Ayo hujan aya duit. Halodo euweuh duit. Aduh, haus eh. Panas eh segar gini minum begitu eh. Di mana tuh? Ayo hok itu. Si Asep anjing si goblok ya. Minjem muslila ya. Minjem naon? Minjem duit, lamun teu ditagih mah lapor ya. Ngomong nomor rek dileuwihan cenah jang modal. Teuh euweuh balik modal ge hese ditagihna ge. Eta aya kan? Nya untung ieu teh, ieu teh paksa ku urang. Panggil di jalan? Heeh. Tong dibere engke deui mah eta mah. Oh moal geus kieu mah. Mun arek nginjem ka urang. Urang ka modal eh. Modal apa warung kan atuh urang? Hayu Parongpong tinggal itu hayu di modalan wae warung. Parongpong tinggal kosong. Aing duit anyar nepi atuh itu ti si Asep teh mah langsung dibikeun ka didinya atuh. Minjem 1 juta lah. Teu percaya tinggal ieu banget aing kieu. Ieu aku teu percaya atuh. Ieu banget urang kieu. Aku teu percaya atuh. Eh duit duit tuh sok ngawadul. Lain ngawadul, kan apal mun batur ge. Ayo. Duitnya di imah atuh lah ayo coba bating gitu mah anu baliknya iraha aing berhese siga si Asep jadi. Ai janji mah teh iraha gitu. Kan ku urang diusahakeun kayak dibere leuwihna ku urang. Sok kumaha? Lain leuwihna ge ieu teh udah boro-boro aya batian ka urang lieur. Nya ieu mah urang putarkeun teh ya di nu warung. Kayak leuwihna mah keur saha deui atuh. Ah teuing engke pikir-pikir heula. Lieur aing 1 juta mah udah duitna gede atuh. Jadi hese di si Asep teh tah. Keur modal geus puguh urang mah keur modal warung itu. Teuing mah mangke weh. Duitna di imah. Teu percaya ka urang ieu? Duitna di imah. Teu percaya ka urang? Percaya, percaya. Kieu mah atuh. Teu aku atuh. Goreng batut. Wih, ah kacida. Kumaha atuh? Balik heula. Eta nu 1 juta teh. Engke di imah da duitna ge atuh 700 edeh. Ah di imah teh euweuh di telepon teu diangkat gitu. Engke kurang di telepon lah, mun edek di transfer. Nya? Bener nya? Asli ya. Tungguan ya. Benar. Masih mayar awal. Moal engke dileuwihan ku urang. Nya. Heeh. Ieu anjing si goblok seruan aing teh goblok. Teu kaop ningali duit, minjem minjem. Amber aing.